Aing. Ah, Guru ih. Kembali lagi bersama kita, apa namanya? Budak Sunda. Nah, dina poe ayeuna kuring jeung babaturan kuring Uclan tea kiu kiu kiu. Erek nyieun permainan game kertas batu gunting anu eleh dicoret hampas kopi. Untung hampas kopi, lampun hampas naon letak bau aja dia. Siapa? Mulai. Tas, Tas, batu, gunting. Mulai hiji, guys. Aduh. Ada yang euy. Rezeki anak soleh ya Allah, siap siap siap. Ka itu malikna mereka tempo ayo huntuna. Aduh, lu anjing. Adi. Tas batu gunting. Tas batu gunting. Ah, ada anjing. Dua menang dua dah. Aduh, lumayan ya. Nyata ira ada nyuat nyat. Sama kamera sih kepokek ada itu. Aduh. Aduh. Tas batu gunting. Anjing aduh. Menang Aing, tilu, euy. Aduh. Ngisi gam. Ya badut wae, badut sawah. Kali Aing. Aduh, yang menang ini aduh ya. Anjing ya aduh masuk. Aduh, jadi kuat banget. Kembali ka itu. Nemu si cepot kata kopi. Irung. Wah, Satu kali. Jaya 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 jaya.